Sampurasun. Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneu tiap dinten Salasa. Brukbrak TVRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji, Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alah kumaha ieu dararamang Pak Aep, Payudi Pak Caca sareng Pak Ajang daramang. Alhamdulillah ditepangkeun deui nya urang saparakan Cati. Lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung dina acara anu maneh teh nyaeta Brukbrak Wilujeng Nyakseni. Brukbrak, Istilah bahasa Sunda brukbrak, ngandung arti terbuka, brukbrak, peguh tujuanana, brukbrak, kahati masalahna, brukbrak, tetep aya aturan, brukbrak, mibutuh kejujuran, brukbrak, teu bisa sambarangan, brukbrak, gumantung kepentingan, brukbrak. dina dialog, sampai nabrak masalahna, jujurna silih asah-asuh-asuh, sampai nabrak masalahna, rakyat jeung pamarentah. Kang Yudi, naon cenah tema kanggo dinten ayeuna teh cobi naon? Maju harapan baru kitu menawi Melangkah maju harapan baru. Harapan baru di tahun 2022 pengennya. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sejalan reformasi, urang tetep hiji ku jalan Acara Brukbrak TVRI Jawa Barat. Alhamdulillah dinten ieu atanapi episode nu ayeuna episode nu munggaran di tahun anyar tahun 2022. Temana ngeunaan melangkah untuk harapan baru di tahun 2022. Pesta malam pergantian tahun baru saja berlalu. Gegap gempita warga menutup akhir tahun dipenuhi dengan rasa sukacita. Tiap orang seakan menemukan aura baru menyongsong tahun yang baru. Sebuah aura tentang semangat dan harapan yang baru. Tiap orang seakan untuk sejenak lupa bahwa pandemi belumlah berakhir. Dan kini lembaran hidup di tahun yang baru telah dimulai. Lantas, apakah aura optimis, semangat, dan harapan baru itu akan terus menggelora? Atau justru sebaliknya, menjadi pesimis akibat pandemik yang belum juga berakhir? Berikut, kita simak obrolan khas Sunda Brukbrak TVRI Jawa Barat. 2022 bakal pikumaheun Prof ngeunaan masa depan hukum tata negara atanapi dunia hukum di negara urang ieu. Sumangga pangarsa. Atur nuhun ngabudi. Bismillahirrahmanirrahim.
Jantan upami orang tinggal di tahun-tahun ayeuna engkap nu juga di jalan anu bade ku urang di ieu Payunan aya 3 bidang hukum anu utami Kang Budi. Nu kahiji perkawis tangtos perkawis pemerintahan. Kan kumargi di tahun 2023 teh kedah aya pergantosan pejabat anu definitif di PLT. Eta menarik. Tangtos itu aya kesiapan regulasi. Tangtos ada kesiapan dari sisi anu tiasa menjalankan pemerintahan anu ditatun ke PLT. Karena kada aya penyesuaian di dieuna. Nu kadua tangtos di bidang ekonomi. Abdi kantos di pancen ku Pak Gubernur kangge nyiapkeun regulasi kangge investasi. Dan tawisna nyata perda perkawis penanaman modal atau investasi. Perkawis perjalanan berusaha. Kena perda perkawis bangunan. Perkawis tata ruang, perkawis lingkungan hidup. Eta anu janten paket kanggo ngajalankeun ekonomi investasi di Jawa Barat. Anu katilu di bidang sosial budaya. Namun sosial budaya teh anu paling utami mah di bidang pelayanan publik paling anu utami mah. Kumargi memang nu ayeuna teh karaos ku urang gejed dah pemerintahan teh. Nah, tangtos Pak Gubernur kada aya upaya terobosan hukum anu tiasa memperlancar dan mempercepat proses. Dan tawisna misalnya di antara menggunakan teknologi. Teknologi kangge kepelayanan segala pemerintahan. Anu kedua pelayanan yang jemput bola, jadi tidak mereka datang ke kantor, tapi mereka datang kepada masyarakat hanya keperluan hari-hari. Kalbat di kabupaten kota tangtosna, bikin ke wilayah kecamatan. Jadi pendayagunaan perangkat kewilayahan itu diperkuat, dikiatkan gitu. Supaya biasa pelayanan logam utami. Jantan upami ningal dina ieu dina perencanaan program legislasi daerah. Tadina eta Pak, penyusunan dengan pemerintahan, bagi itu kada aya penyusunan sareng PLT-na. Misalnya kieu Pak Bud. PLT terbiasa nawis APBD misalnya, terbiasa nawis perjanjian sama pihak ketiga misalnya, tergenging nawis perkawis pajak dan retribusi misalnya. Nah itu kan disesuaikan cuma cara seperti itu jalan misalnya. Tergenging ada penggantian pejabat misalnya 2 misalnya. Nah itu kan disesuaikan deh. Nah tangtos itu mah regulasi di pusat. Namun kan di daerah maka ada menyesuaikan secara regulasi pusat. Atau di antawisna anu kedah jantan titik berat. Regulasi di tahun 2022 iya gitu. Yang tahu. Siap. Aduh, tos naon namina teh garis badagna tos ka dugikeun pisan ku Prof Asep nembe utamina peran pemerintah Jawa Barat di bawah kepemimpinan Bapak Gubernur Pak Ridwan Kamil sareng jajaran SOPD-na dibantos ku pakar sakaliber Prof Asep Warlan sing horeng Pak Gubernur nuju nyiapkeun naon namina teh mangrupi dinamika legislasi anu luar biasa ujung-ujungnya kangge kamaslahatan rakyat Jawa Barat gitu. Tah tadi ge kasabit-sabit Kang Yayan ku Prof Asep oge ngeunaan apa iklim investasi anu dipiharep ku urang sadayana. Pak Gubernur oge paham perkawis eta sehingga disiapkeun oge sanes kanten peraturan-peraturan daerah ngeunaan eta. Tadi urang kakupingnya. Taina numutkeun Kang Yayan, Dr. Yanyan, ngeunaan kondisi ekonomina ku anjeun, boh tina aspek makro maupun mikroekonomi di Jawa Barat di tahun 2022 bakal pikumahaan ieu teh, Prof Yanyan. Ya, mangga hatur nuhun Kang Budi. Ayeuna upami orang ningali tina globalnya, tina global pemulihan ekonomi tos orang ningali teh geuningan nya naranjung lahnya jantan sapali negara seperti di Uni Eropa, di Amerika Serikat. Malih mah di Amerika Serikat kan terus inflasi, di Uni Eropa oge inflasi, Turki sami inflasi. Tapi alhamdulillah di urang mah masih kaetang stabil. Artinya sistem distribusi logistik kaetang sae. Nah, terus upami urang ningali de prospek perekonomian Indonesia kumaha nanjungna nya pami ningali sepertos etangan ya IMF, etangan World Bank nya kisaranana kinten-kinten ti 3 dugikeun ka 4%. Eta anu jantan naon teh kinten-kinten dina tahun 2022. Nah, terus ayeuna ningali dina kondisi Jawa Barat. Nah, salami Jawa Barat teh upami urang ningali salami tahun 2020 2022 hiji kondisi pemulihan naon teh pemulihan ekonomi Jawa Barat teh biasana sok sahandapeun nasional. Kunaon jalaran urang teh panginten balukar tina jerona pandemi. Katanya jadi pami ayeuna
ningali dina kan urang tos teh jalmina seueur nya, terus teh seueur pisan anu kenging covid nya, terus dampakna teh produktivitasna teh lungsur. Janten nanjungna ekonomi itu rada sesah. Nah, jalaran ti kitu nya ayeuna kondisina dina pemulihan ekonomi atau napi nanjungna ekonomi Jawa Barat ayeuna ngakibatkeun ngabalukarkeun aya nu disebatkeun kemiskinan ekstrim. Oh, jantan kemiskinan ekstrim teh di naon? Jawa Barat Mohon ya? di Jawa Barat, se-Indonesia. Se-Indonesia. Jantan malah, upami ya. naon disebut kemiskinan ekstrim teh nyaeta rumah tangga anu pendapatanana kirang ti $1,8. Gitunya. Nah, sabaraha urang, nah upami ieu berdasarkan laporan BPS nya itu ya sasih Maret 2002 hiji, sareng ayeuna kan tos sabaraha sasih 2 sasih pami telepat mah nuju upami eta mah nuju haneuteun lah nya ku isu ieu. Indonesia Jawa Barat ieu teh jumlah kemiskinan ekstrimna aya 1,78 juta. Pang seueurna se-Indonesia. Memang upami ningali ayeuna persentasena mah saali 3,6%. Terus disusul ku Jawa Timur sekitar 1,7 juta, terus 1,52 juta. Nah, upami ningali ieu antukna naon? Tadi janten ieu teh katingali hubunganana antawis pemulihan ekonomi makro matos sae lah. Urang ayeuna upami sapertos teh bade diramal we lah nya mun sapertina jiga tukang dukun mah ya kira-kira sabaraha gitu kan cek etangana mah insyaallah positif. Kamari oge kan tos genep teras teh lungsur dugikeun ka 3,4 ayeuna teras teh aya PPKM deui mah mungkin ayeuna 3,4 deui pasti naik lah aya dina 4 atau napi 5%. Nah, sapalihna ti kitu nya eta daerah-daerah mana ya anu kenging seueur kemiskinan ekstrim. Nah, antawisna nya eta Kabupaten Karawang, daerah industri eta teh nya UMP-na ge pangluhurna atuh da. Terus Indramayu. Tah ieu teh upami di Karawang teh kirang langkung aya 1genep ribu penduduk katanya 4,51%. Nah, terus Cianjur. Nah, ieu penduduk miskin ekstrim teh aya 80,74 ribu. Kirang langkung aya 3,8%. Kabupaten Bandung, nah ya Kabupaten Bandung ya caket sareng Kota Bandungnya, puseurna Provinsi Jawa Barat. Ternyata aya 83,88 ribu. Teras Kuningan nyaeta 68.038 lah 68.038 terus Indramayu 104.000 nya antawisna berarti naon makro mah tos sae tetapi di mikro sarang kondisi rumah tangga ieu teu sinkron. Kunaon teu sinkron berarti aya kirang aya kesenjangan lahnya, aya kesenjangan antawis daerah-daerah ieu kangge nanjungkeun perekonomian antar wilayah. Siap, Pak Kang Yayan. Aduh, saya pisan eta malih tangtos simkuring sareng para pamiarsa di Bumina Sewang-Sewangan oge nembe uninga panginten aya nu disebat kemiskinan ekstrim. Nanging numutkeun simkuring sok sanaos hal eta urang nomor hiji di Jawa Barat perkawis kemiskinan itu nya wajar da urang pendudukna pangseurna gitu kan. Sanes rupina sanes karena iya. Tapi sanes ulah ngeles eta teh ulah ngeles teh kenging ngeles. Punten abdi sanes gubernur yang ngeles mohon. Calon gubernur. Oh, eta teh kenging ngeles, teh kenging ngeles. Partai Asep Bersaudara. Oh, gitu. Siap. Nuhun Kang Yan, tapi engke urang teraskeun ya. Urang teraskeun simkuring bade luncat heula ka widang pendidikan, widang atikan ka Prof Bunyamin Maftuh. Anjeunna mah waduh kantos oge janten pejabat tinggi di Kementerian Dikti nya Profnya main telepat. Widangna luar biasa, widang SDM main telepat Profnya. Ku kituna panginten hoyong uninga tina kacamata Prof Bunyamin nya bohong tos ngalaman janten orang puseur di Republik ieu janten naon istilahna teh helikopter view-na panginten tiasa kantos langkung lega deui. Kumaha Prof masa depan pendidikan Jawa Barat kinten-kinten di tahun 2022 ieu. Sumangga pangarsa. Hatur nuhun Pak Budi. Mohon. Sakumaha urang sadayana terangnya dunia pendidikan teh anu kena dampak paling berat kalau paling berat di masa Covid ieu nya. Tangtos. Terutama
seueur murang kali itu tiasa sekolah gitu. Di SD dugi ke perguruan tinggi terutama no abot mah no di SD SMP gitu. Anu memang peryogi kontak sareng guru. Nah, upami orang meninggal memang itu salami pandemi salami 2 tahun kamari eta teh seueur anu nanti ya istilahna teh dampak negatifnya nu awona tapi salarosna mah aya seueur anu saena oge gitu tah. Aya hikmah oge nya. Aya hikmahna seueur hikmah eta teh. Leres. Anu seperti misalnya upamina awona mah anu ku urang dikenal learning loss gitu ya. Leres. Aya satu masa capaian pembelajaran yang tidak tercapai lah, anu tercapai ku seueur nu nah masalah pengetahuanna, pembinaan karakterna, skillna, sosial skill ada kirang kan eta teh di sekolah teh. Eta nu upami lami teuing lah eta teh bakal istilahna teh mempengaruhi karena prestasi murang kali lah. Tapi upami ninggal eta aya oge hikmahna, seueur hikmahna teh. Naon tah hikmahna, Bro? Tadi antawis hikmahna teh ka murang kali janten tos tiasa ti alit mengenal dunia naon teh internet, dunia digital ya, digital tiasa milari sumber-sumber anu sanes dina buku unggul gitu ta. Jadi tos aya learning skill nate langkung-langkung tinu biasa nu sata acana eta teh SD eta teh SD kelas 1 diajar gitu teh nya kelas SD. Komo upami nu tos ka SMP SMA oge sepuhna oge kapaksa pan diajar tangtos kanggo ngimbangan gegentosna guru di buku guru oge janten palalinter leres sadanya stres untuk stres paling mah anu stres tapi aya nu palinter oge ahi kapaksanya eta diantarana. Tah ayeuna kumaha upami dina taun ieu 2022 kan ayeuna teh aya optimisme lah nya abdi mah ningal teh ieu tos lungsur pan Covid teh nya. Janten insyaallah pembelajaran tatap muka tos bade ningawitan deui meskipun panginten rupina masih terbatas kan. Terbatas. Tapi ieu teh aya harapan janten tiasa murang kalih teh terutama dina pembinaan awal mah pembinaan murang kalih sekolah dasar sang menengah teh eta teh nu prayogi pisan mah kontak sareng guru, komunikasi sareng rerencangan, sosial skillna peryogi sanes soft skill lah eta teh kan teu tiasa ku daring eta teh sarasna mah janten insyaallah eta tiasa janten saede mudah-mudahan asal tangtos masih tetap istilahna teh merhatoskeun protokol kesehatan lah gitu nya. Nah lajeng upami nu radah makro kumaha pendidikan di Jawa Barat upami ningali tren ayeuna pendidikan tina ieu lah IPM nya Indeks Pembangunan Manusia Jawa Barat kan di tahun 2010 dugi ka 2021 teh trennya teh naik majeng gitu teras kan majeng sae tos ayeuna teh tos dina kategori tinggi gitu Jawa Barat teh ya tos kategori tinggi mali upami ninggal kabupaten sareng kota di Jawa Barat seseueurna teh di antawis tinggi sareng sangat tinggi eta teh upami dina IPM terus teh aya nu anu rendah teh aya sedang lah gitu upami ninggal kitu mah insyaallah lah tren mung aya nu kedah diparhatoskeun mah misalkan dina sanes sapalih tos sae anu kedah diperhatoskeun dina misalnya putus sekolah misalnya angka putus sekolah teh di SD tos kantun sakedik 0,1% lah misalnya tapi upami tina jumlah murang kalih nu seueur Jawa Barat mah tetep ribuan panginten eta teh kan lumayan tah hilang murang kalih teh naon istilah teh drop out teh kan hawat tasnya punya di SMP tos sakedik oge SMA oge sakedik. Nah nu kedah nu diperhatoskeun teh ieu patarosan nu kedah di ku urang rupina mah kedah ditalungtik teh. Kunaon angka partisipasi sekolah di tingkat SMA langkung rendah upami dibandingkeun sareng provinsi nu sanes. Angka partisipasi upami SD mah tos sae. SMP lumayan. Ka SMA rendah, Prof. Tah SMA mung 67%.
hartosna teh masih seueur nu teu neraskeun sakola ka SMA. SMA SMK aja. Tah eta teh eta teh masih aya di handapun ku Jakarta pantesnya, tapi di handapun Yogyakarta, Jatim rada pantes, tapi upami di handapun Sulawesi Tenggara, NTB misal komo Papua mah panjang. Eta kan kada diparhatoskeun kunaon. Laras. Kada ditalung nah urupina sanes masalah ekonomi wae katinggalna sanes menurut abdi mah. Mungkin aya panginten tos teu sabar hoyong damel laras. Di Jawa Barat teh seueur industri sanesnya. Atanapi hoyong enggal neraskeun ramana di sawah misalnya. Biasa eta teh kada janten hoyong enggal janten petani gitu. Mohon abdi optimis ya ningal teh. Insyaallah lah di pemerintahan provinsi, kabupaten, kota komitmen ka pendidikan teh da luar biasa. Ayeuna mah tos katingali nu penting mah eta Pak. Gitu, didorong terus. Laras da sok nguping seueur kepala daerah nu sok nawisan lahan-lahan milik aset pemerintah daerahna ka perguruan tinggi gitu Pak. Semun laras pisan. Negeri tapi Pak jakal nanti ka swasta mah teh can aya Pak ka Propasep sareng ka abdi mah gitu. Keun ya Pak. Sabar ya nya sareng tawakal. Kantos Prof Bunyamin janten menteri Pak. Amin. Tah Kang Iman Soleh balad abdi ye tos lami teu tepang. Nembe panginten ti kawit naon namina teh Prof Asep ngadugikeun Kang Yayan ngadugikeun oge bidang ekonomi nembe Prof Bunyamin maftuh ngeunaan bidang pendidikan terus kitu. Tak kumaha tah dina amatan salira salaku pengamat politiknya ngeunaan kondisi-kondisi anu sapertos kitu malah manar nembe ka kuping aya nu menarik. Nuti Prof Bunyamin terakhir nembe datana nu didugikeun yen ti SD ka SMP mah sae partisipasina di TK panginten TK ka SD sae SD ka SMP sae nalika ka SMA SMK masih teu acan patos sae panginten boh komo ka perguruan tinggi da SMA SMK na ge partisipasina teu acan sae tapi tangtos percanten Pak Gubernur juga ngupayakeun ya supados manjeng sae gitu kumaha amatan salira ya tina kacamata kebijakan publik kata napi politik Jawa Barat ngeunaan tahun 2022 kapayu. Atur nuhun Kang Budi. Panginten kedah ninggal heula tahun 2021 atas kamari di urang di Sorang. Aya dua permasalahan besar di bidang keamanan nasional anu janten perhatian publik. Pertama panginten peristiwa-peristiwa yang terkait dengan radikalisme dan terorisme. Upami telepat tahun 2020 hiji dibuka ku kajantenan bom Katedral Makassar. Mohon. Teras antawisna Densus 88 tos melakukan penangkapan kepada kelompok-kelompok teroris. Nu janten menarik ternyata aya 41 pelaku terduga terorisme itu di Jawa Barat Kang Budi. Mohon. Jadi penangkapannya dilakukan di Jawa Barat. Itu ada 41 orang di wilayah Jabar dan Banten. Nah, peristiwa besar yang kedua, Kang Bud, yang perlu juga dan jantan perhatian publik adalah peristiwa-peristiwa yang terkait dengan kekerasan dan kejahatan seksual. Itu yang terakhir di Bandung. Akhir ya. Mohon. Itu sangat menjadi perhatian publik. Nah, yang ketiga, ini yang merangkum keduanya justru adalah peran kepolisian. Selama tahun 2021, katinggalna lembaga kepolisian dan para anggota kepolisian ini menjadi juga sorotan publik. Utamina saparantos keluar hashtag percuma lapor polisi. Mohon, janten masyarakatnya ngaraos kaganggu. Utamina upami lapor ke polisi seolah-olah kasus teh teu acan beres gitu, Kang Bud. Nah, ninggal peristiwa-peristiwa tuntas kasorang salami tahun 2021, katinggalna di tahun 2022 trenna panginten masih sami terkait radikalisme, terorisme, utamanya terkait dengan kelompok teroris sipil bersenjata di Papua. Tetapi ada harapan baru ketika misalnya ada pergantian Kasat dan Panglima TNI anu enggal, bahwa kedua pimpinan lembaga tersebut menjanjikan badai ngalakukan perubahan pendekatan terkait dalam penanganan terorisme utamanya di Papua. Anu selami ieu nganggo pendekatan militeristis,
katinggalna bade dirobih pada tahun-tahun ayeuna jantan pendekatan humanis begitu. Nah, oge perkawis kejahatan seksual anu jantan sorotan bade diluncurkeunna RUU TPKS, tindak pidana kejahatan seksual. Ya justru itu diantos-antos ku publik begitu. Tadi nanti berharap publik panginten kantosan di tahun 2020 hiji, tapi ternyata can diketok palu ku DPR begitu. Nah, mudah-mudahan di tahun 2022 dua permasalahan anu jantan ageng di tahun 2021 itu tiasa terjawab di tahun 2022. Utamanya harapan kepada Kasat, kepada Panglima TNI, kepada pimpinan Polri terkait dua permasalahan ageng tadi, Kang Bud. Eta panginten Kang Bud anu tiasa samantawis di Semangat iklan. Objek wisata dan lain sebagainya di Jawa Barat, terutama wisata kuliner dan belanja, juga wisata pendidikan serta religi. Mudah-mudahan pengangguran di Jawa Barat ini menurun, itu harapan kita. Amin. Nuhun Kang Herlan, nuhun. Itu harapan kami, atur nuhun. Nuhun Kang Herlan di KBB ya. Kang Herlan teh tamu tetap Pak di KBB. Pelanggan Satya ya teh. Duka kataji ku narasumber tiap episode, duka kataji ku Ibu Sinden. Kang Herlan teh. Kang Herlan lah. Naon dijugeun Kang Iman. Nuhun Kang Herlan patarosana sararae. Nanging tadi utami ngeunaan pendidikan, tangtos nage abdi hoyong nutip Pak Herlan teh disambungkeun sareng Prof Bunyamin maftuh. Teras ngeunaan bela negara panginten Kang Iman Soleh ge tiasa ngawaler anu pamunu katilu teh ngeunaan ekonomi Kang Yayan panginten. Mangga Prof Bunyamin panginten. Mohon. Hatur nuhun Kang Herlan patarosanana perkawis beasiswa rupinanya. Upami pendidikan teh salarasna tanggal waler sadaya pihak. Sadayana Mas. Di pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten kota, teras oge ti masyarakat industri, dunia usaha, dunia eta oge kedah ngiring tanggal waler. Dina perkawis misalkan aya masyarakat anu kirang mampu, tangtos eta kedah laras-laras diperhatoskeun. Intina mah jangan sampai ada anak yang tidak bersekolah. Nah, harus kedah kitu teh. Tah saketerang abdi upami di level misalkan di tingkat perguruan tinggi, kumargi abdi di perguruan tinggi terangna. Eta misalkan di pusat aya beasiswa khusus anu kanggo masyarakat miskin anu teu mampu mahasiswa ya, anu dikenal ku bidik misi lah. Mohon eta teh dibagi ka perguruan tinggi kanggo biaya sekolah, kanggo sadidinten sajabi eta aya beasiswa anu prestasi eta kanggo nu palinter kitu nya, aya tetep beasiswa ti pamarentah ti anu terang seueur ti perusahaan-perusahaannya CSR nah itu ngabagi beasiswa teh seueur. Tah teras anu di provinsi geda abdi sakaterang abdi mah aya dinas pendidikan teh. Tangtos. Ya, dinas pendidikan provinsi, dinas pendidikan kabupaten, kota eta teh aya perhatosanana. Janten kantun salasna mamila informasinya beasiswa teh di mana ya ayana. Insyaallah aya salarasna mah. Seueur janten intina mah eta teras deui kan aya anggaran pendidikan teh salasna mah kedah nama ageng ya, 20% kantun pemerintah. Kedah nama sabaraha, Prof? 20%. 20% teh. Mung dibagi-bagi ternyata sanes. Ternyatanya, Prof. Sanes di Kementerian Pendidikan Unggul. Oh. Kementerian Sanes tapi ngeunaan pendidikan SDM kapasian tina 2% teh. Mohon. Salajengna Kang Iman ya, Kang Iman, nembe katarosan perkawis bela negara kadienakeun abdi ge nguping paling telepat malah manar ASN oge bade disiapkeun janten cadangan nasional itu
komponen cadangan. Komponen cadangan. Mohon. Komponen Komcad. cadangan. Mohon. Komcad. Salarosna eta teh. Mangga Kang Iman. Mohon hatur nuhun ka Budi oge ka Kang tadi nu naros hatur nuhun saya pisan patarosana. Salarosna eta teh Kang Budi amanat undang-undang. Beres. Janten utamina grand design-na bela negara, kemudian undang-undangnya adalah terkait dengan komponen cadangan. Kamari Presiden parantos ngalantik sekitar 3.500 anggota komponen cadangan anu atos dilatih salami 2 sasi. Nah, teras oge Di Batu Jajar teh. mohon. Terus oge rencana anu paling enggal panginten tadi anu suara Kang Budi disaurkeun bahwa engke mah ASN oge katait oge perkawis komponen cadangan. Jantan ini nuju dirumuskan bagaimana mekanismenya untuk ASN ini dijadikan sebagai komponen cadangan. Komcad. Khusus untuk kanggo Jawa Barat, Kang Bud, kamari upami telepat abdi ninggal pemerintah daerah Jawa Barat, utamina Kesbangpol Provinsi Jawa Barat, ngalakukan pemilihan duta bela negara. Terkait juga ya kanggo bela negara, utami tadi anu ditaroskeun ku Panaros begitu. Nah, iya kegiatan anu sae dipayungi oleh undang-undang yang sudah ada tadi komponen cadangan, tetapi ini disasarnya adalah anak-anak muda. Anak-anak muda yang dipersiapkan memahami apa itu bela negara, kemudian menjadi duta ke daerah-daerah kanggo mensosialisasikan pentingnya bela negara, oge ngalawan radikalisme sareng terorisme di daerah, Kang Bud. Gitu. Kamari teh anu atos dilantik 60 jalmi di kabupaten kota se-Jawa Barat, terus dikukuhkeun ku Pak Gubernur sasi Desember kamari, Kang Bud. Janten tadi utami ditaroskeun perkawis bela negara di Jawa Barat, saresna mah respon pemerintah daerah sudah langkung sae dibanding tahun-tahun sebelumnya gitu, Kang Bud. Gitu Pak Inten, Kang Bud. Mudah-mudahan kapayun langkung saya deh, Kang. Anti radikalisme sarang terorisme. Mohon. Oke, invasi budaya asing nu mungkin mahabu oge ka dia gitu. Melalui media sosial utamina. Tepira ieu sapalih urang aya wargi-wargi urang nayaga nu nyandakeun lagu-lagu tradisional, sareng alat musik tradisional Sunda. Sieun putra abdi tos teu terang eta naon kacapi teh. Laras pisan. Ku abdi ditaros, kamu tahu jenis alat musik kecapi? Kalau nggak salah yang dimakan itu ya, eta mah buah kacapi, kacapi itu golodog panto. Itu juga kan, tapi persanten lah, dina konten naon namina teh pendidikan bela negara, aspek apa namanya itu juga ka naon ka kobet pangintennya Kang Imannya, sehingga apalagi si yang 60 orang jadi duta bela negara itu hasil Pak Gubernur sareng Kesbangpol, dia betul-betul harus menjadi contoh. Aya waktos sekitar 5 menit deh, tapi kanggo muaskeun Panaros tadi, Kang Herlan, bidang ekonomi Kang Yan saurna teh tadi. Ya, mangga hatur nuhun Kang Herlan. Nah, ya abdi ge keng informasi kalaresan ti OJK adanya informasi nama. Ya kalaresan kangge alternatif pembiayaan khususnya UMKM nyata aya anu disebatkeun upami di Jawa Barat mah katelah masyarakat kredit masyarakat ekonomi sejahtera nya tanapi mesra. Nah, ieu dikembangkeun ku Bank Jabar Banten atanapi BJB. Nah, ieu jumlahna teh aya tos seueur geuningan aya 8,57 miliar. Nyaeta aya di 3 kota, 2 kabupaten, 172 kecamatan, 504 desa. Teras deui OJK ngagaduhan program nu disebatkeun tim percepatan akses keuangan daerah. Nah, ieu tim percepatan akses keuangan daerah teh teras aya kerjasama oge sareng Komite Pemulihan Ekonomi Daerah Jawa Barat. Nya eta ngadamal nu disebatkeun teh Recovery Center. Dina Recovery Center teh nyaeta kangge ngempalkeun kinten-kinten masyarakat, pengusaha atanapi naon anu sapertosna kakirangan dina informasi perkawis akses keuangan daerah. Nah, di dia diuningakeun ku OJK teh aya sababaraha hiji program-program TPAKD Jawa Barat nyata di BJB, Mandiri, BNI, BSI, BRI sareng sagala rupi. Nyata tiasa ngangge nu disebatkeun kur online. Nah, jantan upami tadi UMKM nanaon mangga ka akses ka OJK teras kur online mangga eta kredit usaha rakyat. Para pamirsa nu hadir di dieu kalebet hostna ieu pangatih kungkul
komo aya maha guru di dia, maksana abdi-abdi limaan teh para pengajar juga, para pendidik gitu. Nah ya ge para pendidik kan, di SMP Pasundan hiji aranjeunna teh gitu. Bidang kesenian, kade ulah ngajar ilmu politik bilin. Siswana bakal sasam gitu kan. Manawi kitu para pamirsa, mudah-mudahan 2022 Jawa Barat jaya, Indonesia jaya. Hatur nuhun, salam sehat, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam. Ala kitu cenah kali di tema kang